Biasa nama neangan korban nu kitu teh, bapak-bapak Linmas ya, awas hati-hati. Si pengek, dia ka mana wae? Rumah tangga jeung manehna. Ampun Gusti. Eta sadangan. Siga buta bedulan. Ampun ya Allah. Mudah-mudahan kau menerima arwahnya. Uang habis ku Bang Eta salaki batur dia kayak awe eta. Neng Rangda. Nyarangda marangda ulah kitu teuing. Eta si Wowok tadi nyampun. Teu boga salaki. Apalah pusing hayang salaki. Saha nu daek salaki dewek kitu mah. Hayang salaki. Gila Allah. Aduh lieur hayang salaki. Beuteung lapar hayang salaki. Beuteung lapar. Aduh lieur hayang. Nyambung dodol. Ajen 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 tiguling sia ajen. Eta mawa orok. Waktuku orok. Ampun ya Allah. Waktuku orok aku nggak tahu yang jorok-jorok. Aku colok-colok aku kira. Alah, cilok. Cilok. Cilok ngeres bae dewek. Waduh. Cilok. Oh cilok. Udah masuk jorok bae sih. Pamali. Aku nggak tahu yang nanggal-nanggal. Aku kira botol aku senggal-senggal. Hop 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 hop. Kokol. Oh kokol. Bebeduk. Bebeduk. Kokol. Waktuku gabut aku gak tahu gabut-gabut. Aku kira rumput ku cabut-cabut. Ternyata. Up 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 up. No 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 tenang. Jerambut. Kumis kucing, kumis kucing. Abut abut. Kumis kucing ya. Urang mah teu bisa ngomong kan. Sia. Kaput kaputnya. Hari nu si itu mah kunjat kanjut bae. Teu kenging. Oh, teu meunangnya ngomong kunjat kanjutnya banyak. Gak boleh. Ini teh dusun nyabunya. Aya kanjut kunang. Kanjut kunang teh eraan eta teh. Oke. Teu meunang kunjat kanjut geus ya. Bapak. Ai sia jeung saha neangan bapak? Bapak aing bisa lagi. Ih, ditinggalin. Eta teh susu kadaluarsa. Nang Nimo tadi di dapurnya. Lain. Ya tumawon masalah mah. Udah dewekna keur nyusuan kene melu manggung. Waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil-sentil aku kira pentil nggak taunya. Op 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 pentil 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 motor, pentil motor, pentil motor. Nggak taunya. Pentil pentil motor ya. Nggak taunya. Nggak taunya. Nggak taunya A sama C coba. Nggak tahu. Waktuku orang aku nggak tahu yang orang jarang. Aku colok-colok aku kira borok nggak taunya. Go! Hulu neng murag, hulu neng murag. Aduh, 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 aduh. Iya deh cocokan. Aduh ya Allah, anak Nabiwati sampai dibawa ka dieu, Masya Allah karunya teh. Aya, urang cuang nyeun heula ti isuk cenah di dieu teh naranyakeun si Santi ka mana? La ilaha illallah. Ngaling. Alah! Alah! Ya ini nyolok. Ih, eta lamun nyolok, eta masuk sia. Suku dewek nyolak-nyolok. Oh. Rumah tangga jeung maneh. Ih, ngayal nama jadi si ih. Ngayal nama jadi sinden. Sia. Ya Allah, Gusti. Ulun neng epot. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ah, ulun neng epot. Juru kawi cek dewek namanya. Hulu ka mana hulu? Ya hulu kandi. Nya hulunya hirung kan. Nya ieu mah bilihnya, bilih aya nu keur reuneuh teh kitu, wayahna uih heula gitu bilih ieu mah. Ibu hampura punten ya Allah. Neng Santi ini memang masih dalam proses penyembuhan 3 hari lagi. Diagnosa dokter memang sedikit ada kelainan saraf cenah Aduh mah. aya mah nya hirung leungit ieu teh karek operasi plastik. Kamana? Ibu bapak tong Oh, iya. hilap. Awarga Panongannya Bu. Warga Panongan. Panongan. Buah kidang, buah kidang. Di lab di Buah kidang. Aya buah Geus sia kopet. rewel teuing ieu teh heuh sarua be Panongan ah. Entong hilap. Entong hilap di like dan di subscribe YouTube-nya Santi Anggraini Pengek. Eh, Biting Official. Oh, Santi ayahnya. Pengek. Oh, Santi Anggraini Pengek. Pengek, Di situ lagunya terbaru dari Santi banyak. Oh. Yang bareng Monata di Surabaya juga ada. Itu hit singlenya Santi Anggraini. Oh, yang itu. Di situ aku gak sukanya. Nah itu lagunya ya. Tak tahu aku masih. Gus, gus, gus ya. Ulah iya bae. Ibu hajat. Mangga, Iya rangga, Ibu iya Fitri. rangga ti isuk nanyakeun bae Santina ka mana cenah nya. Ularang-larang naba aya nama aya salaki dewek di hareup tuh, berong bae. Iya rangga. Sing teu bere Tadi di jatah. Pajawan rangda mani laris neng. Keur beurang. Biar di panggung mah. Cenah ge buketnya aya keneh 5. Dewek rame di dieu, salaki dewek di dudu gumut. Sangkana dewek bae nu payu sugan. Ieu morosot pisan tuh. Ya kolor mie dipake. Aku nggak tahu ya. Gas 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 gas. Gas gas. Gas gas gas. Nembang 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 nembang. nembang. Buat Santi Lovers juga yang minta lagu tadi ada request. Mangga, Santinya lapar katanya panitia. Lagu Oh, Santi Loper. Lagu nate nu kitu deui, nu kitu deui. Ieu hulu epot pangmasangkeun atuh. Ke tenang ke. Ayo Jeki ke. Duh, Rek neangan calon salaki aduh ya Allah. Nu mana Saha nu daek. Amit-amit. Aing mah mun di dunya aya awewe ngan dewek sorangan. Nasi. Yah teuing. Nah, ku aing dikawin cenah Mending sia. kene meser sabun. Yah Kieu-kieu ge ngahasilkeun duit gede. Sangkana. Udah nyahoan eta salaki urang dibelikeun mobil ieu saha? Dewek rezeki nang gede ke salakina saha? Ku saha eta salaki dibelikeun mobil? Mun salakina si Diki moal heueuna sia teh sugih. Saking bae sukris. Cali. Bungkus. Aduh ya Allah Gusti.